Yuk. Aya kan? Siga ulin mah teh. Duh aing keur ieu bantu heula ye. Nah, keur nyetrik kalian. Heeh. Jir naik rajin maneh mat. Duh, heueuh aing mah rajin wae. Tos maneh. Teu daek dititah maneh mah. Dia anjing sok ngoledek ka aing. Aing sok rajin mat sia mah. Lah rajin waduk sia rawek kamari ge dititah ieu ngumbah piring najis ya teh. Pak. Lah kulutus. Ih, pan kamari mah aing keur teu purun mat eta mah. Aing geus pernah rajin sia mah. Aing kamari keur teu purun eta mah. Lah karep ting maneh awek lah. Nah, maneh bisa nyetrika mat. Kade eta aduh aing bisi barolong aing. Hariwang. Pan ieu bisa rawek aing dulu. Barolong makan be ogenan. Ke ke ke. Nah, eta baju saha mat? Eta mah jiga baju awewe euy. Nu saha eta? Je, wek eta aing dek buru sia mah. Aing nu nitah eta tetangga ieu teh. Lumayan we aing jeung jajan ieu mah. Duh, tah. Itu nu tetangga ieu teh wek dulu. Hah? Ih, sirawi kieu anjing. Aing sia. Naon eta mat? Ya anjing aing nigeuleuh saria kitu. Kutang lin. Ih, anjing gareuleuh aing mah. Heuh, baik ieu kutang. Aing mah ieu pake geura ajaran tah. Mujuhna. Ih, anjing. Hah, bau kieu aing. Apa jang maneh lah? Anjing. Gila aing mah. Anjing. Sama ajaran geura wek ieu, ngepas ya wek geura. Ngepas ngepas. Geus lah anjing kalah garuluh sia mah. Aku kutang kitu. Buru tah geura istrikaan. Sinyarekan tuh buat tetangga lin. Heuh, ku aing diistrikaan wek sia da ngaganggu wae anjing. Tah kitu atuh sing rajin nyetrika-nyetrika maneh teh mat. Ah, ganggu sia mah lah. Ulin wae mah. Ganggu wae nya lah. Atuh sing aya gawena mah teh. Ieu euy. Hah? Anjay. Hah? Wah. Besok ajan nggak bisa main lagi kanan. Ah, baring gitu mah. Sok ajaran gitu yuk. Ajaran gitu sok. Anu kieu teh, Bet. Heeh. Ah, baring tuh anjir. Ah, aing budak ieu mah. Yuk, aing tutupan matana lamun kemenang kana ieu ku aing dibere duit. Baraha? 100.000. Oh, kalau tutupan sana matana tuh. Sama tuh. Tutupan. Bener sih ya, 100 ya. Heeh. Awas ya mun bohong. Moal bohong aing bener. Cak. Heeh. Cak tuh yuk. Cak yuk. Bener sih ya. Gas. Gas sok. Hah? Nah, ini parah nih. Tenang, tenang. Mat, panas rendang kieu teh. Aing seger-seger namanya itu ya. Seger-seger. Aing Oh, wek, aing buat solusina ieu. Naon, Mat? Bantu mana dia ya? Heeh. Rendang ieu, Mat. Oh, ya. Seger namanya. Hah? Ayo, Mat. Ujung hayang seger-seger sia teh. Atuh dah henteu dibanjur kieu atuh Mat carana Mat. Aduh, aing nya. Ujung hayang seger sia teh rawek. Atuh aing seger. Pan ieu seger na kumaha? Anjing atuh dibanjur kitu oge atuh Mat sia mah. Yo, dah seger awek. Anjing, goblok. Anjay.